Ayat ieu teh nyaritakeun tentang konfirmasi doa Kangjeng Nabi Musa alaihis salam. Ko Kangjeng Nabi Musa ngaduakeun tentang kaumna ai jleg teh ka Kangjeng Nabi lalakonna masana nu sakitu jauhna ti zaman Kangjeng Nabi Musa datang ka zaman Kangjeng Nabi urang ahli vulkanologi nyatet siksa gaul ti zaman Kangjeng Nabi Musa tepikeun ka ayeuna 4000 tahun. Menurut penelitian kedua adalah 3000 tahun. Menurut penelitian ketilu 2500 tahun. Ditilik tina tanda-tanda kayu peti Kangjeng Nabi Musa. Ditilik tina batu. Diteliti tina paduan ukiran. Kos kitulah batur di bidang ahlina meneliti. Numantak di urang kateliti walisana pada tahun sabaraha ayana Cirebon tahun sabaraha ayana kanyahoan ketika orang Yahudi jeung Nasrani tidak adakan wali songo. Kapan itu? Itu hanya cerita fiktif. Aslinya tidak ada. Numantak kunyana dek dimombardir makom-makom teh melalui Wahabi. Bid'ah haram. Jangan suka ziarah, bid'ah haram. Eta teh instruksi Yahudi jeung Nasrani. Hilangkan, jangan supaya itu makom itu ada, hancurkan, bidah. Urang ke bakal kalengitan obor. Urang mah teu nyaho jejeroanana, tapi setelah dipertahankan ku NU, alhamdulillah. Begitu manehanana tahun ieu pisan. Ngabohongkeun ka para wali-wali sangat tidak ada. Periksa. Ayo, periksa ke Cirebon, periksa ke Demak, periksa ke Ampel, teliti batu-batuna, teliti ukiranana, teliti keramik Cirebon. Ayo, si anu sakola, si anu nyaho, si anu ngabohong. Goblok sia. Ayo, kami tepan sakola di Amerika nuturkeun sia, taliti ku sia. Mata karita Cirebon dek dieuweuhkeun ge kabeh. Maksud nama dek dieuweukeun sebab ayana wali-wali Allah urang zararah, urang mengingat, urang nuturkeun ieu bakal kuat bae agama. Almadak Muhammadiyah, Persib. Eta teh gobok wari PKS dan lain sebagainya. Terus bae. Hendak begitu diulahkeun. Muhammadiyah kenceng bid'ah. Gus Dur mah pinter. Diajak sabeus Amin Rais. Ilu Megawati, Amin Rais sabeus. Mau kemana Gus? Kita ke makom, lihat-lihat aja. Itu nggak boleh zarah, bukan zarah, cuma lihat-lihat aja. Saya yang zarah, situ cuma lihat aja, udah nggak apa-apa. Pinter Gus Dur mah. Itu pan wartawan matanya, pinter. Trek, foto, geus be. Gus Dur beserta Amin Rais dan Megawati ziarah bersama ke Cirebon. Wah. Eta politik nu kos gitu ngaranna. Ieu mah ahli politik teu gerak atuh lain politik. Terus gitu. Marah pan Amin Rais. Marah jangan nama saya, mah wartawan. Cek Gus Dur. Saya mah kan cuma ngajak, saya yang ziarah. Situ mah lihat aja enggak usah ziarah. Udah main-main ngopi enggak apa-apa dah. Beres ya, nek marah ka satunya anak. Tinggal nyanar bae hok. Eta ngaranna eleh politik nu geus gitu. Beres kan. Tuh, teliti. Kajawan. Cirebon pada tahun berapa?
tah di keramik na kanyahoan, di batu nisan bakal kanyahoan, di kayu jati bakal kanyahoan. Eta tahun sabaraha Masya Allah kali tuh ya. Nah iya mah saeutik menurut penelitian Kangjeng Nabi Musa di zaman Kangjeng Nabi Musa datang ka ayeuna tilu penelitian pertama 4.000 tahun. Wallahu alam, urusan kadija nu penting mah urang mau percaya. Pernah aya Kangjeng Nabi Musa alaihi salam, aya Kangjeng Nabi Harun alaihi salam. Kumaha coba madukeunana ieu ti zaman Kangjeng Nabi Musa datang ka Kangjeng Nabi urang. Horenganan ieu teh kagedean jeung kagagahan doa Kangjeng Nabi Musa. Kangjeng Nabi Musa teh ngadoa ka Gusti waktub lana fi hadhihi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah inna hudna ilaik. Doa Kangjeng Nabi Musa, Gusti tetepkeun abdi Gusti fi hadhihi dunya, di dunya teh hayang dibere hasanah, wa fil akhirati buang hasanah kene, inna hudna ilaik, abdi sadaya tobat ka Gusti. Mun cek ngomong simpul orang nama di dunia hayang bagus, di akhirat hayang bagus, di dunia hayang jembar, di akhirat hayang jembar. Gusti bere kami kabehan, di dunia hasanah, di akhirat hasanah. Sarua jeung doa Kangjeng Nabi urang, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab. Ulah sok loba-loba ngadoa eta bae. Ji, ieu mah ngadoa ngariung ka hizib-hizib Nasor di bawah, hizib Ripai di bawah, ambo budak, hizib Sazili di bawah, wabeh di bawah. Masyarakat geus kieu deui pajar endek geus turun deui, naik deui, turun deui, tug-tugna mah lain amin, teh ku baledeg teh kiai. Ngariung mah jeung abah bae ngeunaheun jasa. Moal kebal jeung abah mah geus tereh balik. Ila hadratul Al-Fatihah. Ashabisun Fatihah. Cilok dibaca kabeh. Abdul Qadir Fatihah. Ahli kubur khususan Fatihah beres. 10 tilu alak ti hiji nas ti beres. Amin amin amin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah. Alhamdulillah. Lah kula mah balik bae nya geus beres. Jadi nunuturkeun ngeunaheun jasa. Ampang kaburu ka dieu ka ditu. Hidup ngariung teh kaburu, saya tahu nu mimpina ki dimiati milu aing kunaon kaburu nya masa kedeung. Coba lu ngariung saya nu mimpina kiai anu mal emang aya kepentingan aing jatuh ngariung bae lo mati lo kaburu tak ulah datang ka kos kitu hese tak kos kitu teh Masya Allah. Leh cek kiai teh taman dasar we teu bikin babacaan lain kitu penting nu bodoh mah jeung nu bodoh mah ieu mah hadiah datang ka embah-embah di bawah. Mbah Gunung Karang ilaruhi, Mbah Gunung Santri wa ilaruhi, Mbah Gunung wow ka mbah-mbah lah mun sorangan di kamar los si Mbah Eyang bawa ku sia kabeh. Ai babarengan atuh teu kudu. Geus doana ge ieu bae teh Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar beres. Beres. Lain salah bener. Teu bisa bahasa Arabna bahasa urang bae. Gusti muga di dunia dibere nyi hasanah, di akhirat dibere nyi hasanah. Sallallahu alaihi wasallam. Anggeus geus lah. Ya Allah. Udah hese. Weh hese ge sok tamuk teh di jero-jero lain wasana bahaya. Ulah. Jadi ukur kurang. Ya di tempat mana, di tempat mana, di tempat mana. Ieu bangunnya jelema teu barareukieun geus pendek-pendek bae. Udahekeun hage geus alhamdulillah. Ulah datang ke timbul. Enggak lah saya enggak ngeriung lagi lah. Kenapa? Kemarin juga dokter saya. Yang kenapa? Silanya lama. Tak ulah datang ke kos gitu ta. Jore kadengena. Aduh, enggak impas. Emang kenapa?
atuh berkatnya cuman pisang doang 2. Ke dokter mah saya habis berapa duit. Ya Allah ya Rabbi. Nah ya doakan jeung Nabi Musa. Kumaha cek Gusti Allah? Qala azabi usibu bihi man asya wa rahmati wasi'at kulla syai. Urusan siksa mah eta mah urusan aing dek dikakenakeun ka hamba-hamba aing nu dikersakeun ku aing sia maulah kudunya Musa. Sahanu ku aing dek disiksa kumaha aing, sahanu dek dirahmatan kumaha aing, teh mah urusan aing ja aing mah pangeran. Cuman wa rahmati wasi'at kulla syai. Rahmat kaula ngamut surambah kana seluruh perkara. Sakumaha mari ku Gusti Allah nyaritakeun wa rahmati wasi'at kulla syai teh datang ka iblis bunga hasana aing ge bakal kakenaan ku rahmat sebab bahasana ge wasi'at kulla syai ai syai mah termasuk aing di jerona cak iblis beuh aing sakumaha geus dijanjikeun bakal ka neraka teh bunga kacida anu luar biasa lantaran Gusti Allah nyaritakeun wa rahmati wasi'at kulla syai. Iblis datang ka seserian tapi disusul deui ku Gusti Allah fasaktubuha lilladzina yattaquna wa yutuna zakah walladzina hum biayatina yu'minun. Hak paten Gusti Allah nu bakal kakenaan ku rahmat kaula dunia akhirat fasaktubuha kaula netep karena rahmat kaula terutama di akhirat ieu lilladzina yattaqun ka jelema nu takwa. Iblis ceurik deui. 2 yutuna zakat anu daek ngaluarkeun zakat nu sugih teu ngazakat kucing. 3 walladzina hum biayatina yu'minun jeung jelema-jelema nu ngimankeun ka ayat-ayat kaula. 3 janji Allah. Allah ucapkeun wa rahmati wasi'at kulla syai di jerona ayat 3. Hiji alladzina yattaqun. 2 wa yutuna zakat. Nomor ka 3 yu'minuna bi ayatina nu ngimankeun ka ayat 3. Mentekang yang Nabi Musa teh teureun terus ka umatna dakwah ngadawakeun nu 3. Para kaum Bani Israil kaum Yahudi kade ulah ninggalkeun anu 3. Hiji nu bakal kabere rahmat Allah surga tel ladzina lil ladzina yattaqun kade cek Kangjeng Nabi Musa sing takwa ka Allah tuturkeun aturan-aturan Allah sing sieun ka Allah cak Allah haram-haram cak Allah wajib-wajib cak Allah makruh-makruh cak Allah mubah-mubah kade cak Kangjeng Nabi Musa ulah kaluar ti aturan Allah lamun maneh nartepan kana aturan Allah bakal kakenaan wa rahmati wasi'at kulla syai. Nomor kedua cak Kangjeng Nabi Musa wahai kaum Bani Israil sing daek ngaluarkeun zakat anu geus diatur ku Gusti Allah aya zakat tijarah zakat mal jeung berbagai zakat lamun hayang kakenaan ku rahmati wasi'at kulla syai kaluarkeun zakat. Nomor katilu walladzina hum biayatina yu'minun jeung jelema-jelema anu arariman ka ayat-ayat aing cak Allah. Nah bahasa iman ka ayat aing teh mencakup kana kitab Taurat. Bahasa ngimankeun ka ayat aing nu agung teh mencakup kana Injil. Bahasa ngimankeun ka ayat aing teh mencakup kana kitab Al-Qur'anul Karim. Nu bantah ku Gusti Allah dilanjutkeun
alladzina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummi الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل nyaeta jelema-jelema anu iman baheula di zaman Kangjeng Nabi Musa ka Kangjeng Nabi Musa berikut ka ayat-ayat kitab Taurat oge ka jelema-jelema nu iman ka Kangjeng Nabi Isa berikut ka ayat-ayat Injil termasuk jelema-jelema anu nuturkeun ka Kangjeng Rasulullah anu diangkat jadi nabi anu bangsa ummi nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Kangjeng Nabi Musa sakali ngadoa berebet datang ka kiamat. Kos kitu doa para nabi lamun ngadoa tengah peuting teh lain jang sorangan ya Allah ya Rabbi salametkeun keluarga abdi ya Allah salametkeun tetangga abdi ya Allah salametkeun bangsa Indonesia ya Allah salametkeun mukminin mukminat nu mantak doa khutbah teh wajib dijadikan rukun Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat eta teh kumaha basa dunia doa eta mun urang khotbah teu make eta teu sah kabeh ka sumarambah kabeh teu mikiran sorangan urang mah lain ya Allah ya Rabbi dagang abdi Gusti supaya dimajukeun keun bae tetangga abdi mah mungsrutkeun Gusti coba ngadoa si kos kitu ya goniu ya goniu ya goniu ya goniu Gusti abdi dagang karung ti leuleutik Gusti sugihkeun abdi keun bae lawan-lawan abdi mah ku galedegkeun habak pamustungan tama doa masyaallah ulah tetangga kos kitu gak doa kabeh kadanan ku kieu mah ya Allah ya Rabbi abdi mah geus teu kudu dideuleu-deuleu ku Gusti urusan dagang mah tah malah geus abdi mah geus boga kayakinan ka Gusti tapi tetangga abdi karunya tuh majukeun Gusti tetangga abdi dulur abdi majukeun geus keun bae abdi mah urusanna teh malah urusan Gusti ka abdi mah ikhlas gitu mun dulur abdi tetangga abdi mararaju Gusti kiamat na dulur Gusti can orang ngadenge urang ngadonga kitu urang mah ngadoa muriang ngadoa cager kijang urang bae ya Allah cagerkeun abdi Gusti adapun tetangga mah kajeun gararing ge apanya ngadoa si kos kitu tah Kangjeng Nabi Musa mah ngadoa seluruh nabi sakali gadoa berebet terus datang ka di zaman Kangjeng Nabi Musa di zaman datang ke zaman Kangjeng Nabi Isa datang ke zaman Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuh jadi horenganan rahmat warahmati wasiat kulla syai cek Gusti Allah tah ieu tah ngelopkeun eta horenganan nu iman ka ayat mantap lain zaman Kangjeng Nabi Musa be urang ge kudu percaya ka kitab Allah kitab Al-Quran kitab samawi Injil kitab samawi Taurat kitab samawi Zabur kitab samawi tetep aja akur di jero Zabur Taurat Injil eta teh nauhidkeun ka Allah Al-Qur'an atuh sarua di jero kitab Taurat Zabur Injil Zabur Taurat Injil teh di jero na teh ieu teh dakwah atuh sarua bae dina Al-Qur'an akur pada kitab samawi mangerankeun ka Allah sarua lantas kemudian kuari dina Injil Tritunggal berarti ieu penyalahgunaan ayat. Kemudian dina kitab Taurat kita ka Allah nyana lain ka Allah. Nabi ka Kangjeng Nabi Musa endahan ka Uzair. Ieu adalah penyelewengan ayat sarua deuleu. Doa Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Masya Allah. Tah nu mantak rahmat mantak inna arsalnaka syahida wa mubasyira wa nadhira. Kangjeng Nabi nyaksian ka ditu. Sebab Kangjeng Nabi sebagai rahmatan lil alam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
begitu Kangjeng Nabi orang lahir ke alam dunia teh lain bae manusia anu bunga lauk-lauk di laut teh bararunga sarari sing jalepret kitu keneh manuk bararunga poada kitu keneh hewan-hewan di leuweung di gunung kabeh bararunga tangkal kayu bararunga kabehan ku lahirna Kangjeng Nabi geus puguh manusia mah bumi langit bararungah lantaran Kangjeng Nabi teh rahmatan lil alam. Ya rahmati wasi'at kulla syai. Masyaallah. Kangjeng Nabi asup iman ka Kangjeng Nabi Musa berikut ayat-ayat dayana Taurat. Iman ka Kangjeng Nabi Isa di zaman Kangjeng Nabi Isa berikut ke ayat-ayat Injil. Iman ka Kangjeng Nabi Muhammad berikut ayat-ayat dayana Al-Quran bakal kakenaan ku rahmat Allah subhanahu wa ta'ala yakni fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Mana Kangjeng Nabi tenu diangkat dari Rasul anu bangsa umi allazi yajidunahu anu bakal mararangihan kaum Kangjeng Nabi makruban tertulis indahum di aranjeunana fit Taurat wal Injil dina kitab Taurat jeung kitab Injil teh aya ngaran Kangjeng Nabi Muhammad aya sifatan-sifatan Kangjeng Nabi Muhammad mantak begitu Kangjeng Nabi lahir ke alam dunia kemudian gede diangkatlah jadi Rasul. Kangjeng Nabi teh kapagi jeung malaikat Jibril di Gua Hira. Kangjeng Nabi turun ka Siti Khadijah bari ngageter zamiluni. Siti Khadijah teh surti ieu teh lain sambarangan nu kieu mah biasana kapanggih jeung malaikat. Langsung ku malaiku Siti Khadijah teh dituruban diselimutan. Ya ayyuhal muzammil qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Hei Muhammad hudang Kangjeng Nabi ieu lain sambarangan ditanya ku Siti Khadijah aya naon tuang cak Kangjeng Nabi papanggihan kumaha manggihna beuh lain lalagaan aya hamba Gusti anu langit katutup cek Siti Khadijah nu kieu mah biasana jelema nu diangkat jadi nabi jadi rasul dina kitab Taurat aya paham Siti Khadijah yu urang ka mamang teh apaleun tanda-tanda rasul tanda-tanda nabi yu urang ka imam mamang bebeja dibuka kitab Taurat aya lamun mah datang ke kula panjang umur haju berjuang sabada hijrah kula bakal dihareup cek Siti Khadijah ai kitu bakal hijrah ai kitu bakal perang Masya Allah jadikeun abdi sebagai bagian daripada muhajirin cek Siti Khadijah jeung bagian peperangan abdi hayang geus dijatakeun dina kitab Taurat tanda-tanda Kangjeng Nabi teh mimiti rambutna, pangambungna, cepilna, damisna, angketna. Sia mah nyaho teh bahasa naon eta? Manyaho sia mah hese. Geus satu bahasa urang bae, buukna, ceulina, irungna, bibirna. Asana jore. Asa teu sopan teh. Pan sia mah disopanan teu ngarti. Naon angket, naon damis, naon pangambung. Puyang cenah mah ka kiai. Sakalina disogolkeun, asana urang teu ngeunaheun ka Kangjeng Nabi. Pan aya kieu bahasa teh. Ai kasepuh mah kulem pun rama teh nuju kulem kan ngeunah sopan ngaranna ari si Udin anak keur molor asta ai ka anak ulah kulem putra teh nuju kulem sopan amat lain di Sunda mah ai anak keur naon keur dahar ai rama pun rama nuju tuang kan sopan. Masya Allah ajengan anu pupus ajengan pupus jawara teh anu main koprok modar nu tukang lelempangan teh pae urang mah lain woi baru kiai anu pae dak asana senep kana hate
Ku bahasa baik beda bahasa ge Masya Allah. Nu mantak urang teh aya muringkat bulu lamun aya awewe bahasana ngeunaheun ka urang. Coba ge. Urang dikareupan ku pemajikan. Aa. Haju langsung bae. Duit neng tah duit deng. Aa bade ka mana? Aduh. Asana aing asa njot-njotan. Geunaheun kan diaakeun gitu. Eta mobil kanggo neng. Bagus Masya Allah. Kakarak ge aya 3 AA. Geus bebeakan kabeh. Masya Allah, coba. Emang aing sia di ka mana gitu? Ka salaki ngomong. Ieu bangunan deuk make calana deui sia di ka mana gitu. Uyang. Tadina urang endek ke jadi henteu. Teu bahasa teh. Aa. Ngeunaheun kana hate. Mantak jelema ka Karawang haju bebeakan ge aa-na doang nu teu kuat. Ka dieu heula sakedeung Aa Fudoli. Kunci Fortuner dibikin ya neng ya. Aduh ya karib. Eta kos kitu da doang teu kuat ge. Bahasa nanaon ge teu meuli bahasa mah tuh. Beuh Masya Allah orang mah sogol. Dia geus madang can. Oh kasalaki dia. Dia geus madang. Atuh pang nyokot jokotong kusubul cokor bae. Ieu budak dijadikeun nu ka-7 ku aing sia. Masya Allah bahasa. Nah iya. Alladzi yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injil. Dina kitab Taurat nami Kangjeng Nabi parantos aya sifatan Kangjeng Nabi parantos aya nu mantak. Ketika jelema maca kitab Taurat anu asli maca kitab Injil bardampas anu asli jol Kangjeng Nabi teh moal disahasa ieu pasti sesuai jeung nu aya dina kitab Taurat sesuai jeung anu aya dina kitab Injil ya'ti mim ba'dismuhu Ahmad dengan berbagai ngaran Kangjeng Nabi nu kamari geus dicaritakeun. Di ahli surga mah Kangjeng Nabi teh Abdul Karim, ahli neraka mangaran Kangjeng Nabi teh Abdul Jabbar, ahli aras mangaran Kangjeng Nabi teh Abdul Majid. Di kalangan malaikat mangaran Kangjeng Nabi teh Abdul Hamid, di kalangan para nabi mangaran Kangjeng Nabi teh Abdul Wahhab, di para syayatin ngaran Kangjeng Nabi Abdul Qahir. Para jin Kangjeng Nabi ngaran Abdul Rahim, di gunung-gunung mangaran Kangjeng Nabi teh Abdul Khaliq. Di daratan mangaran Kangjeng Nabi teh Abdul Qadir, di lautan mangaran Kangjeng Nabi Abdul Muhaimin, di kalangan kegeremetan mangaran Kangjeng Nabi teh Abdul Giyat, di satu kesit mangaran Kangjeng Nabi teh Abdul Razak. Di kitab Taurat mu di Injil pop jeung sejen-sejen deui. Itulah ngaran Kangjeng Nabi. Di Zabur ngaran Kangjeng Nabi Faruq. Wa indallah munggu Allah dina Al-Quran dijelaskan Toha Muhammad Yasin gitulah ngaran Kangjeng ayat geus nuturkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad bakal kakenaan rahmat cek Kangjeng Nabi Musa nu Kangjeng Nabi Muhammad teh geus tertera dina Taurat jeung Injil. Sifatan-sifatan jeung ngaranna di antara gerak Kangjeng Nabi Muhammad teh ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu 'alaihimul khaba'ith wa yadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Jumlahna sifatan Kangjeng Nabi nu tertera dina Taurat jeung Injil teh 9. Nomor kahiji ar-rasul yattabi'una ar-rasul. Nomor kedua an-nabi. Nomor katilu al-ummi. Artina ummi anak cek Kangjeng Nabi kaula teh bangsa ummiyah. Ummi hartina ummi tara nulis tara maca ummi.
sebabun Kangjeng Nabi nulis besi bajarkeun bahwa ieu Quran teh buatan Kangjeng mun Kangjeng Nabi maca besi Quran teh majarkeun ieu teh bacaan Kangjeng Nabi nu mantak teh Kangjeng Nabi anna ummatun ummiyatun la inna ummatun ummiyatun la naksubu wa la nahsibu sanyana kaula teh bangsa sanyana kaula teh umat bangsa ummi anu la naksubu wa la nahsibu tara nulis tara ngitung tara maca ummi tilu nomor kaopat ya'muruhum bil ma'ruf nu selalu merintahkeun kana ma'ruf Kangjeng eureun-eureun Kangjeng Nabi mah terus bae amar ma'ruf ka jelema teh eureun-eureun ditahan hade bae kade aranjeun teh kudu salat kade aranjeun kudu puasa kade aranjeun teh kudu ngazakat kade aranjeun teh kudu haji ya'muruhum bil ma'ruf nomor kalimana wayanhahum anil munkar Kangjeng Nabi teh selalu ngalarang tina kamunkaran kade ulah mabok kade ulah maling kade ulah zina kade ulah ngabohong ulah hasud dan selanjutnya iyalah tugas Kangjeng Nabi amar ma'ruf nahi ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar genep wa yuhillu lahumut thayyibat Kangjeng Nabi teh anu ngahalalkeun kana barang-barang anu bagus menurut perwatakan jadi berarti ditilik tina perwatakan urang Arab lantaran Kangjeng Nabi lahir di Arab maka urusan halal jeung haram durutkeun sakumaha perwatakan urang Arab kullu mas tatbasahul Arab bahwa halal kullu mas tatbasahul Arab setiap perkara anu dianggap bagus ku urang Arab sebab Kangjeng Nabi lahir di Arab. Secara umumna perwatakan. Lamun anu dianggap bagus cek watak urang Arab. Urang Arab mana kerukut lain. Sebenarnya ka kerukut doang. Urang Arab anu perwatakanana murni angsongkeun ka urang Arab. Lamun cek urang Arab bagus mencek orang Arab teu bagus haram matak diangsong-angsongkeun di zaman Kangjeng Nabi ka Kangjeng Nabi geus arang geus kabeh ge diangsongkeun ka Kangjeng Nabi lah dieuna nyieun ijma ulama makanan terus diangsong-angsongkeun lamun bagus cek urang Arab berbagai penelitian watak teh ieu halal mentak ieu asup kada la darara wala dirara ayat ieu ayat wa yuhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu alaihimul khaba'ith pokona ieu timbullah asbah wan nazair la darara wala dirara hasil daripada yuhillu lahumut thayyibat thayyibat eta adalah perwatakan nu bagus cek urang Arab nah dijieun koidah setiap perkara nu bagus cek perwatakan Arab maka halal hukumna angsongkeun kuari korma angsongkeun kacang angsongkeun cau angsongkeun jambu angsongkeun kalapa abeh diangsong-angsongkeun mun cara diangsong-angsongkeun mah urang Arab beukieun kabeh eta halal angsongkeun orai hei apa ini tah orai haram lantaran watak orang Arab embungeun jol bae aya lindung non lindung belut cak orang Arab wah ini mah serupa dengan ular ini serupa tapi ieu mah kan hewan cai sedangkan setiap nu hirup di cai halal tapi cek nyana rupana kos orai aing embung perwatakan aing ka orai mah haram tah
anu mantak patarik-tarik deuleu bahwa ieu teh binatang-binatang cai halal deuleu sarupa jeung oraina ngolosot-ngolosotna aing mung haram nu mantak dinya patarik-tarik cek urang Arab nu ieu halal lantaran binatang cai cek nu ieu haram lantaran sarupa jeung orai maka dibuatlah ijma ulama panjang tak orang nyaritakeun tentang belut ge nu mantak aya bae kitabna kitabul balut pi bayanil belut siapa pajar bohong bae aing aya siapa teu ngaji jing mantak ge ngaji cak ge jing jungjang jing cisoka eta ieu keur carita padahal geus araran geus aing santri mah jeung kieu geus cara sakadar ieu mah bahwa ieulah sumberna huluna aya la dororo wala diroro cara nyokotna Gus Jararago jeung malalahir Imam Syafi'i nyokot tek Imam Hanafi kieu timbul la dororo wala diroro Imam Suyuti tina ayat sawarehna jeung ayat-ayat nu lain wa yuharrimu alaihimul khaba'is kangjeng Nabi teu ngaharamkeun kana anu jala lember kaya ning bangke jeung sabangsana anu jala lember diharamkeun anu bakal ngabahayakeun ka diri sorangan ngabahayakeun ka batur eta teh haram jol bae ku ari afyun jol bae madat jol bae ku ari matu kitu ganja langsung gitu coba ganja set ganja so sengat bidadari kakarak tilu kenyotan doang geus seserian nah berarti ieu ganja haram tak ganja daunna kembangna haram ganja coba kuari tembakau Garut biasa bae budak haneut doang euy waduh kaung rasa samsu ya teu naon sok bako Madura bako NTB bako Garut bako Palembang eueuh nu ngamabok berarti kan henteu mabok bako mah nu mentak ayeuna muih deuk ngaharamkeun rokok atuh tinggaleun dah atuh tinggaleun ayo jieun hukum lawan ku sia fawaidul makiyah je mentak urang sok terbawa arus aji heula lamun teh mah eta ganja haram jelas sedot ku sia sakali sedotan dua kali sedotan geus weng aju muka calana bae nyana weng rokok ku sia je moal mabok rokok paling tunduh aya anu tunduh ku ngarokok cager aya anu cager ku ngarokok gering artina sing ade kiai mah ulah sok aju ngaharam-haramkeun barang nu lain haram sebab naon al hukmu yaduru ba'ilatihi wujudan wa adam mata wujidatil ilat wujidal wa matan tafat intafat ge naon elatna oh elatna teh natni ai elatna ni teh bacin ieu teh elatna bisa tah henteu sok udag-udagan mantekan munazarahan ulah sok wani-wani ngaharamkeun cenah ieu aya dina kitab tasawuf lain deui kitab tasawuf jeung fikih nek hukuman haram fikih apa ngeuk hukuman make ahli tasawuf ayo ai ahli tasawuf mah hiji doang nya lama min husni islamil mar'i nah eta bae tar kumaha yani tidak sawarena bagus husni islamil mar'i Islamna seseorang ninggalkeun perkara anu henteu berfaedah atuh lain rokok bae
kancing jas ge di dieu paedahan haram goblok. Kancing jas di naon manfaat eta sia. Aya rokok diharamkeun aya sia make jas aya kancingan. Beuh. Can tasawuf sia. Tos kitu mah. Aya sia ngaharamkeun ngarokok aya make jas di tukangna make dibelah eta malayani tutup sia. Hayu sia. Tatar ku malayani. Hayu terus. Namun orang cukup dahar ku 3 huap ka 4 haram. Sebab geus teu berpaedah. Nanaonan atuh. Eta tasawuf nu kitu ngaranna. Mantap kudu boga guru deuk tasawuf mah. Ieu mah diceramahkeun saudara-saudara bahwa kitu rokok itu adalah haram. Kamakola didalilan kunyana. Dalil mending mun bener. Didengekeun bae urang isi budak bisa ngaji teh kiai pan kolot. Coba. Ayo praktek atanbak haramun. Tanbak tembakau. Lamun al-afyun beda, al-hasyas beda. Mantak tasawur heula tuh. Naon tanbak, naon afyun, naon hasyas, naon hasyis. Atuh kudu hiji-hiji di tasawur ulah waka dihukuman. Bo imana di jelema-jelema, udang-udang nanya gede, ngaharamkeun rokok, make pikir. Wah, enggeus bakal ditinggalkan umat kajian hukum ge. Nu ninggalkeun lain umat sah Gusti Allah. Ulah diajian kos kitu mah teu bisa ngaji. Nang sah, nang Allah. Sebab nang sembarangan. Ji atuh hukum nu makruh-makruhkeun bae. Adapun urusan anak kadituna macam-macam tah lain deui. Aslina haram-haram, aslina makruh-makruh. Kurang teu bae di deuleu bae di kitab-kitab. Jaroko mah tambak teh ya geus di tasawur ku ulama. Eta teh teu ngamabokeun ngan sakaran nganatnukeun geus jatuh hukum kana makruh. Kuari diharamkeun. Rempag sia kajian hukum. Rempag sia kajian hukum. Parang sana. Ulah sok kababawa. Helanan urang bae tukang ngaji kababawa ku pamarentah tuh ulah. Nyana diharamkan korupsi embung, nyana diharamkan sogok menyogok embung, ay urang di bawah kita ngaramkan rokok ke heula dak. Dah dasarna bae cenah kiai mah beuki atuh aing mah nya beuki nya hukum. Jadi atuh naon deui atuh? Abe dibere aing rokok ku gudang garam habak. Sakalian ya tuh sia mah hayang dibere bae meureun. Lain kitu ulah sambarangan ngahukuman. Ulah sambarangan tetep bae pertahankeun. Urang teu bisa nasaur jeung nyieun hukum mantak naon leuleuan di Fawaidul Makkiyah aya, di kitab-kitab tasawuf aya, asal bisa bae urang di kitab-kitab fikih nu lain aya. Oh, ieu haram so teh mimba bitasawuf atuh jang pribadi. Ieu mah haram di bidang ieu kieu elatna. Oh lain deui ieu mah teu sumarambah. Oh ieu mah haram. Oh ieu mah makruh fikih karak meneran. Tah jadi itu menang sambarangan urang lamun teu bisa maning nuturkeun kitabna bae nu bisa patokan urang patolwin Faidul Makkiyah dan lain sebagainya teu kudu nyieun hukum-hukum sorangan tungtungna kuari nu ngaharam-haramkeun rokok ditaringgalkeun santri jeung umat nang saha nang Allah kusabab naon teu bisa ngahukuman sia cak Allah sembarangan ngahukuman bae geus bae baralik jelema geus kudu kumaha itu ulah menta hampura ka kiai nu ngahalalkeun ngamubahkeun ulah ka Allah. Ya Allah ya Rabbi abdi pernah ilu-ilueun jeung mu'i. Padahal mah dibere duitna saeutik abdi teh. Aju abdi ka babawa hampura Gusti hampura. Nu mantak abdi menta hampura haju ditinggalkeun ku mu'i abdi. Oh nu mere duit mun aya mah abdi ge deuk terus. Cak Allah tolol beureun si Allah. Ya tobat dan nu hese. Kasalahan hukum mantak naon tobat. Cara ulama-ulama baheula hukuman ciger. Aya nu datang. Eta salah meureun hukum. Bener tah? Teliti heula. Oh heuh hampura atuh salah. Mantak naon sih? Dia lain nu kiai hukuman nu Allah. Tah ngeunaheun kan. Masya Allah mantak NU seserian we barang aya nu ngaharam-haramkeun. Eta kakarak unsur khusus. Encan unsur muatan politikna naon sih? Muatan politikna kan aya teu sembarangan kan. Mui. Aya di Singapura haram ngarokok polusi tah mah. Aturan negara, di urang deuk make aturan negara, moal bisa. Moal bisa sebab naon? Dokter ka batur bisa jasa dokter. Wah, ini paru-paru. Ya. Ini larangannya jangan merokok ya. Udah
ke kantor saya tinggal rokok. Dokter. Pasien kadinya, dok tadi katanya jangan merokok, kok dokter merokok? Nggak apa-apa sedikit mas. Kalau banyak jangan. Udah situ juga ngerokok dah. Mati mah bukan urusan rokok, urusan Allah ya. Iya itu tadi jadi dokter psikos itu. Di Indonesia. Iya itu di Indonesia dokter Wirianto, almarhum dokter Wirianto kan akrab jasa jeung abah. Mun ka dieu nya mere obat, dok, tah obat ini. Dok, ini kalau kebanyakan dikasih tetangga boleh, udah nggak apa-apa. Kalau ini udah kasihkan aja lah. Seknya babari dokter Wirianto mah. Jadi orang kerja di itu ngerokok banyak. Ku kada ditanya, dok, kok ngerokok? Nggak ada penyakit, nggak apa-apa. Yang ada penyakit nggak boleh ngerokok, udah kita sama-sama ngerokok. Jarum deh nyana ngerokokna. Atau jengkula dirinya di kantor ngerokok bae nama tuh. Jadi nyana mah kantor kedokteran ge bau rokok. Wah Wirianto geus macem-macem bae. Masya Allah, naik cerita hukumna sakadar mak. Buya Cidahu ngarokok, penting aing ngaji. Geus jam 2 eureun heula ngarokok. Capek meureun. Ngarokok, digulung ngarokokna. Giliran bae urang ngarokok, ulang ngarokok sia. Nyana ngarokok aing urang teu meunang. Apa aing mah capek sia mah henteu, betul tadi pareuman nyana. Urang mah teu meunang. Urang teu meunang nu ngadengekeun, nyana ngarokok. Nah sebabna tuh aing mah aya elat nu mantang ngarokok aing mah haraseum jeung capek aing sia ngadengekeun doang mah nya ngarokok. Adekeun rokona tuh. Henteu teh mah leuwihna kadekeun mah. Nah eta ngarokok biasa. Kiai Prawira ngarokok. Maksudna naon ukuran kadinya jago ngaji. Ajengan imam guru kula Garut neuk ngadu naon nyana. Juman bisa, Syamsiah bisa. Geus puguh kitab-kitab bangsa Alfiah Samarqandi mah nya nama aya teh muridna cengkodir teh benda kerep eta gaji khusus di nyana jago ngajina ngantak begitu aya anu ngaharamkeun speaker seuri bae nyana ngaharamkeun speaker make naon cenah ngaharamkeun make alat naon maksudna make parabot piki apa parabot tasawuf salila make piki atuh deuk naon nyana mah atuh deuk mana kitabna nu ngaharamkeun speaker mana hadis mana turunkan ceknya, hayu orang mantekan, orang ukudul jubanan, orang jampul jawamean, jago jasa. Eta kan jago jasa ngaji nak ngarokoknya. Atuh Aisyah tuh bisa ngaji teu ngarokok. Maksudnya ngaharamkeun gitu itu ngarokok masalah. Je, kene-kene haji teu beuki ngarokok, atuh ulah urusan haram teu beuki ngaranna lain deui. Jadi cenah nanya ka kiai, kiai ngarokok teu? Aing mah nu mantak ngarokok abeh dibere rokok. Kan lumayan ngajualan rokok bae ge. Oh, sia ajuna mah aing hayang ongko dibere henteu. Cai keur carita hukum, masyaallah. Samarangan tanda kula samarangan. Kali ti heula tarigi. Oh, at-tambak haramun. Kukula kadenge be. Ya. Atuh urang Garut pan marak naon tembakau. Dikedu melak tembakau. Terus NTB melak tembakau. Eta teh tembakau Indonesia teh diakui luar biasa. I aset tembakau Indonesia teh termasuk aset nomor kebarang wadena luar biasa. Anu asup ka negara teh sabaraha persen? Aset gede. Anu mantak aja diharamkeun aya unsur naon ye? Aya urusan polusi. Atuh teh mah undang-undang negara pek bae aya bisa mah cara Singapura. Mun ngarokok urang tengah-tengah kota 3 juta, namun di pinggir kota 2 juta, namun di sisi hotel 1 juta, namun di jero kamar 500.000. Aya aturan-aturan anak, namun endek aya khusus tempat ngarokok, taman, los, urang keur kieu bae ge ditungguan bae ngarokok. Ditungguan ku jelema make hejo-hejo. Isi endek naon nungguan kuntungnya Pak. Saya ditugaskan oleh negara untuk ngambil kuntung. Oh, jadi nyana tugas orang keur ngarokok bae ditungguan ku nyana. Tah, piceun bae ku urang cokot ku nyana. Nyana heula ngarokok. Sial, atuh kita tadi bae mentas ya ka aing. Ya Allah ya. Ya'muruhum bil ma'ruf
wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu 'alaihimul khaba'is. Mun ditotor cara nyokot hukum panjang ieu mangan sakitu bae. Wa yad'u 'anhum israhum wal awlal allati kanat 'alaihim. Jeung deui Kangjeng Nabi teh anu nyingkir-nyingkirkeun kana beban-beban manusia, kana tanggungan-tanggungan manusia jeung kapayahan-kapayahan anu jadikeun belenggu terhadap manusia. Contohna model baheula di zaman Kangjeng Nabi Musa mamun tobat teh kudu bunuh diri. Jelema boga kasalahan tobat ka Allah kudu maehan maneh. Ketika bajuna kena najis lain kudu diseseh tapi kudu digunting uruk najisna kan berat. Mentak dirobah di zaman Kangjeng Nabi mau ya anhum israhum wal aghlal. Lamun tobat cukup ku istighfar bae aya aturan-aturan tobat tina naon ieu teh apakah mabok apakah zina apakah maling jeung apakah tina urusan-urusan nu lain aya aturan-aturanana waqat jeung teu kudu digunting. Tah cek Kangjeng Nabi Musa terus rahmat Allah nembus ka umat Kangjeng Nabi Isa, nembus ka umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu mantap. Walladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu. Maka hari jelema-jelema anu harariman ka Nabi haju manehanana ngamulyakeun ngamumule ngahormat nulungan naon anu diperjuangkeun ku Kangjeng Nabi. Wattaba'un nur alladzi unzila ma'ah jeung nuturkeun kana Al-Qur'anul Karim sebagai penerang cahaya anu diturunkeun bareng ka Kangjeng Nabi melalui malaikat Jibril alaihissalam. Ulaika humul muflihun. Tah etalah jelema nu iman ka Kangjeng Nabi anu ngamumule ngamulyakeun ka Kangjeng Nabi nulungan berjuang terus sakumaha aturan Kangjeng Nabi nuturkeun kana Al-Qur'anul Karim. Ulaika humul muflihun. Etalah jelema-jelema nu bahagia. Nu kebahagia teh naon? Anu kakenaan ku rahmat Allah anu tadi wa rahmati wasi'at kulla syai. Bahagia mentak urang sisa hirup urang kuari dibere sehat ku Gusti Allah, urang tempokeun geura mata batin urang ka kebahagiaan akhirat. Lamun nempokeun kebahagiaan dunia doang sakedeung boga mobil ditumpakan isuk pageto paeh mobil ditinggalkan, boga imah nu mewah ku urang dicicingan, panas jeung hujan teu kapanasan teu kahujanan sabaraha tahu isuk pageto ditinggalkan, boga perusahaan urang boga kauntungan sabaraha miliar atau triliun isuk pageto ditinggalkan, sawah ditinggalkan, pamajikan nu bahe nol hiji dua tilu opat ditinggalkan. Engke ketika orang menghadap Allah sorangan anu bakal ditanya tentang kendaraan, imah, sawah, perusahaan, keluarga, siap henteu urang. Mentak tempokeun batin urang ka ditu ka alam akhirat. Bakal kumaha aing ketika ditanya tentang kendaraan nanti mana ka mana digunakeunana. Ayo sia kitu keneh imah, kitu keneh sawah, perusahaan. Sakedeuk dalam dunia ulah kokomoan, kena-kena kerja di DPR, jadi bupati, jadi gubernur, jadi pejabat. Kitu keneh jadi pengusaha, orang kokomoan, hotel mana bae dibeli, bikang mana bae, awe mana bae, kumanehana ditumpakan. Hehehe, sakedeung deui sia bakar ngalengkah. Cara nu kamari Haji Ahmad teh magrib ngobrol kene, Isa masih berjamaah kene, magrib berjamaah kene. Jam 7 maot. Da kumaha? Mending lamun urang geus boga bebekalan. Ditanya salat rapi, puasa rapi, zakat rapi, puasa rapi dan lain sebagainya. Ketika ditanya kan mantep. Tapi lamun loba sangkutan-sangkutan urang, duh ditanya ku Gusti Allah.
Nah, iyalah alladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'un nur alladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Jelema nu iman, urang alhamdulillah iman. Wa azzaruhu ngamuliakeun urang ka Kangjeng Nabi, alhamdulillah sakieu mah urang. Ciri ngamuliakeun anak weh muludan mawa aqua hiji dibawa deui ku urang sedang sakitu ge. Weh rajaban gitu kene diayu-ayu ge batur mareng geus. Marawa cai marawa naon urang macat mawa aqua hiji diteundeun di hareupeun urang dibuka didoaan balik dibawa deui ku urang. Pohara eta jelema pas gitu. Tapi sakitu ge deureus ku hadir lagi geus alhamdulillahirabbil alamin. Aya tanda lah. Nah, iman ngamuliakeun, nulungan di antara nulungan ieu urang keur ngaji kan nulungan Kangjeng Nabi ngaranna. Ieu urang nulungan Kangjeng Nabi ngaranna ieu urang ngaji teh keur nulungan ngaluhurkeun agama Allah melalui ngaji. Di Suriah mah ngaluhurkeun agama Allah melalui perang nyawa taruhana. Di Baghdad kamari nulungan agama Allah perang nyawa taruhana. Di Indonesia mah urang kuari nulungan agama Allah melalui pengajian doa. Lamun aya nu muludan, aya kiai, urang datang eta teh urang keur nulungan agama Allah. Namun urang teu datang, urang teh keur nyepelekeun agama Allah. Lain kitu cenah kiai. Kunaon tuh? Nu mantak teu datang kiai na Kiai Golkar. Oh, lain deui itu masalahna teh. Lain deui teh, bener sia atuh tah bener sia. Sebabnya anak ge cenah kiai lain deuk ngaluhurkeun agama, ngaluhurkeun kantong. Oh, ai kitu onam. Contohan ku sia cara kiai saha? Eta? Kemana meureun teh mah? Tah nu di luar teh nyahoan. Pribadi. Oh lain kiai kos gitu onam tah. Aya alasan-alasan tertentu hai gae. Nah, jadi lain teh cinta ka Kangjeng, tapi kulana lah nyaholah. Oh lain deui teh urusanana. Ja umat mah ketika diajak ikhlas, bener-bener ngagungkeun agama Allah, jawara ge siap bae. Malah jawara nu ti heula. Lamun aya diajak perang, has, kiai mah panderi bae. Kula ti heula. Kula mah poe ge masalah geus, cak jawara. Kiai mah ulah ka mana kiai mah kula bae geus paeh ge masalah geus kula mah. Tanggung kula mah paeh ge. Emang sia berani amat buat jasa utang kula geus lah. Aduh, sudah teh murni teh jawara. Masya Allah. Dan mantak ngagungkeun agama Allah mah kudu pamurni-murni wauhkeun heula ka Allah. Wauhkeun heula ka Kangjeng Nabi amun geus murni ngeunaheun. Geus ulah waka mikiran batur ngagungkeun agama Allah urang bae ti heula. He geulanan cara akidah urang nyahokeun ka Allah zatna, nyahokeun ka Allah teh asmana, nyahokeun Allah sifatna. Nyahokeun heula ka Allah carana. Ayo urang ngaji tauhid heula ti mimiti urang ngaji Tijan, ngaji Sanusi, ngaji Umul Barohin. Kabelah dituna urang boga guru engke khusus anu nyahokeun rasa. Urang teh kapan ieu teh can boga rasa kakarak carita doang tauhid urang mah caritana tauhid omong. Allah aya naon dalilna aya dalem lanana. Bener. Nu ngarizkian saha? Nu ngarizkian urang Allah. Di mana ayatna? Ayatna teh dina Al-Qur'an wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Ih pinter oge sia. Hebat sia, bener oge. Gas, bagus. Balik ka imah. Sageron dagang pai. Pan cenah naon nu kumalandang di alam dunia Allah nu ngarizkeun pan sia dagang we itu kudu syariat. Teu bersyariat bat teu bisa tah. Ketika nyana maca ayat wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha, kemudian nyana dagang eta teh tauhidna masih gicel kene. Salah henteu ngan nyana bersyariat, satungtung bersyariat eta teh bisa dibeli. Kiai mun bersyariat kene bisa dibeli. Muana bae geus kiai muana bae. Moal sanajan udang-udangna gede bersyariat kene bisa dibeli. Moal kuat kajen kumaha ge. Saudara sekalian, jangan sembarangan. Pemerintah kita itu enggak beres, nakal. Dengan demikian hati-hati. Kita cari kelurusan, kejujuran. Oh hebat amat di ceramahna. Waalaikumsalam. Pak Kiai yang kemarin ceramah ya, saya tertarik. Bapak siapa? Saya utusan Pak Bupati. Oh ya ada Pak. Ini ada bingkisan dari Pak Bupati. Berapa tuh? Ada 20 juta. Terima kasih dah. Salamin sama Bupati ya. Iya. Ceramah dehnya saudara-saudara sekalian.
Kita harus hati-hati, negara kita kan negara demokrasi. Dengan demikian, ini negara bukan negara Islam, maka kita unjuk terima kasih kepada pemerintah yang telah melaksanakan aturan-aturan di negara. Kita doakan sajalah. Alhamdulillahirobbilalamin. Karena isuna, Assalamualaikum. Isa, abi usul santri bupati. Bade naon? Ieu bingkisan sabaraha? 30 juta. Turun, salam. Dulur ulah henteu nya. Milih teh maningan ka bupati nu aya bae. Ndek bener dek henteu maning pilih bae dah. Ulah hese-hese lah. Kiai bersyariat mah kos kitu takol habak. Tuh sia maju dulu deuleu ka kenca bae. Ulah wakal lah. Biasa bae sih. Jadi oyag-oyagan syariat mah kajentingnya na pinter ngajina. Cenah jamul jawame deui geus jago jasa ulah kakarak jamul jawame. Jamul jawame 2 kalegleg kunyana. Syariat mah kitu bae. Kitu bae sebab naon? Encan aya Allahan di jero hatena bersyariat. Cara tadi ayat baca wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Tapi nyana dagang, tapi nyana tani, tapi nyana di pemerintah. Tapi nyana di pemerintahna lain nek digawe tapi hayang duitna eta nu kos kitu ngaranna bersyariat. Tapi ketika jelema geus berhakikat lain deui. Moal bisa dioyag-oyag kejen kuku mah. Isin ka Allah, sieun ka Allah, dibunuh sekalipun loba nu diseret. Imam Syafi'i di penjara, Imam Maliki di penjara, Imam Hambali di penjara mempertahankan hukum isin ka Allah. Imam Bukhari diseret isin ka Allah keun bae. Paling paeh di dunia mah, tapi aing di akhirat dipuji ku Gusti Allah dibere sorga. Tapi kiai syariat mah hayang senang di dunia, di akhirat tadi perhitungkeun. Nu mentak lamun eueuh kiai hakikat di dunia, kumu umumna khususna di Indonesia, cilaka. Mentak masih kene aya ahli hakikat, alhamdulillahirabbil alamin. Tinggal nanya, nu mana sih kiai? Eta mah rahasia. Teu bisa sanajan sia di bejaan, engkena puyang ahmadnya. Sebab naon? Atuh ahli hakikat besar wa babarengan jeung urang, waya dahar-dahar waya nginum-nginum. Malah mah getolan sia kadaleuna ibadahna. Nyana mah tugas datang ke hakikat pan, indah. Tuh, eta kan melalui toriko. Toriko melalui cobaan-cobaan. Nukus kuku, ku guru urang sok didongengkeun teh. Jelema bertoriko dek naikeun, kan naikeun rasa. Lain wirid toriko mah. Wirid mah babari. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, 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 illallah. Barang bunta cauna gede illallah illallah lamun cauna leutik illallah illallah. Aja tarekat kos kitu heran deh. Lain tarekat mah mindahkeun rasa tina teu sieun jadi sieun, tina teresep jadi resep, tina teu kadeuleu Allah jadi kadeuleu. Nah guru tarekat ya abang nek naikeunana make cobaan murid ada sia geus diberet tarekat guari dek ditaikeun. Pan lain wiridnya nama. Cara naikeunna ya ge. Ha. Saurang-saurangna neangan kotok. Sanggeus neangan kotok bawa ka dieu, sanggeus dibawa ka dieu, terus aing diinstruksikeun hiji-hijina kudu dipencet ulah kadeuleu ku jelema. Nya, lamun kadeuleu aya nu deuleu berarti batal. Pencet ulah aya anu neuleu saurang-urang acan. Silakan. Udah angkat li kotok bebeja ieu sedang isem sedang pencet pencet kabeh aya nu mencit di kolong luak liuk cenah sasa lulus asana aing. Aya nu mencit di kebon kirai lulus asana aing. Aya nu mencit di kolong jembatan lulus asana aing. Aya nu di kamar sorangan bae lulus kabeh macem-macem. Aya nu tipeting bae tipeting peting pencit neuleu ajan guku mah kabeh di bawah. Ieu kiai ieu di mana mencitna? Abdi di kolong bale. Aya nu lageun teu aya. Sia abdi di kebon kirai aya nu deuleu teu aya. Sia abdi di kolong jembatan teu aya nu nulis sama sakali. Sia abdi mah ti peuting mama nu neuleu abdi ge teu neuleu. Ya peuting geus dipencit sapencit-pencitna. Pajar hebatnya sebenarnya. Tinggal nusa orang mau kotok hirup. Pas siapa tadi pencit? Cerekan gua mah. Kunaon?
hese mencitna. Kunaon tuh hese? Cak mama ulah aya udah leuja hese. Bang, hese di kamar Allah neuleuh di kolong jembatan Allah neuleuh ti peuting Allah neuleuh lah kula mama hirup bae. tah cak mama tina 10 murid anu lulus hiji sia anu tadi pencit tuh. Boga rasa jana asa dideleukeun bae ku Allah tah mindahkeun rasa nu hese. Urang salat pada ungkugan bae make bage akur bae. Allahu akbar akur. Bismillahirrahmanirrahim. Sami Allah akur. Tapi perasaan kan beda. Nu ieu nginget-nginget karung bae. Nu ieu hayang ganti mobil. Anu ieu mah hayang bobogohan. Nu ieu hayang nyandung. Masya Allah macam-macam tuh perasaan. Tah eta mindahkeun perasaan tina tak kuari ka Allah bae hiji. Nu la yakhfa alaihi syai'un fil ardi wala fis sama. Henteu samar ka Gusti Allah mah. La yakhfa alaihi syai'un fil ardi di bumi, di langit. Apa aya nu teu kadeuleu ku Gusti Allah? Malaya. Apa aya nu teu kanyahoan ku Gusti Allah? Malaya. Apa aya nu teu kadenge ku Gusti Allah? Malaya. Pokokna mah eueuh nu teu kadeuleu, eueuh nu teu kanyahoan, eueuh nu teu kadenge. Gerak urang, gerak Allah, deuleu urang, deuleu Allah. Kicep Ulah pajar nang urang tapi nang Allah. Atuh kanyahoan ku Allah. denge Ulah pajar nang urang nang Allah atuh kanyahoan ku Allah. Naon nu kadenge Allah nyahoan, naon nu kadeuleu Allah nyahoan, naon nu urang lengkah Allah nyahoan. Ja eta teh lengkah urang lengkah Allah. Tah deuk mindahkeun ka dinya hese jasa. Kumaha cenah carana Kiai? Babari. Hiji, piceunan resep dunia. Mulai merengket. Resep ka dunia piceun. 2 resep ka makhluk piceuna. Sugan patula patali jeung pejabat jeung nu gagah jeung nu sugih piceun hiji bae Allah. Kitilu nafsu piceuna. Nomor kaopat setan piceun. Tah lamun geus bisa bicara nu opat urang sorangan infirad ka Gusti Allah. Beranjeng peuting bakal akut. Sehat jeung gering bakal akut. Urang teh kajen di lomba jelema jeung sorangan bakal akur hiji bae Allah. Tah mun geus aya kiai nu kos kitu moal robah. Moal nu tadi saudara sekalian. Dibere bae. Saudara saya. Dibere deh dulur. Lah. moal pelaya tetep bae. Urusan dibere. Ngan teu didah. Urusan tebak gerak Allah. Ngan terus ka Allah. Cak bupati pan dibere pan terus bae. Ya tuh bukan sasa nu mere tuh sia mere. Bere deui aing Gusti tuh. Aing mah tetep kieu jalurna Al-Qur'anul Karim. Gubernur kajen gubernur, bupati, gubernur, presiden sekali. Ini mah jalur Al-Qur'an, moal kebal hirup kalengkah ke alam barzah, tanggung jawab di hareupeun Allah. Tah, lamun urang geus boga pemimpin nu kos kitu, nyana ngajak perang daek we. Daek, ieu mah hoi dulur perang. Saru teh heula sia. Ai di dinya keula. Teu kos kieu borangan. Kos kieu borangan lewat ka kuburan. Jadi dia. Ayo mama di tengah. Emang kunang gitu, ulah loba omong. Ayo sia, awas ya di kuburan ulah lompatnya. Emang kunang mama aing keur nguji sia padahal menyana sieun. Ka murid mah bisa aing nguji sia, coba datang ka banda sia, dicekelan bae ku mama. Teh, tuh sia. Barang datang ka kuburan, lompat kabeh. Mama ge lompat, tolong. Arek lain nguji nyana nu borangan. Tak urang embung boga mama kos kitu embung. Nailah doakan yang Nabi Musa anu disusul ku rahmat Gusti Allah wa rahmati wasiat kulli syai. Ternyata horenganan lain sazaman Kangjeng Nabi Musa nuluy ka zaman Kangjeng Nabi Isa nuluy ka zaman Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Numandak terus orang tuturkeun falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'un nur alladzi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun wallahu a'lam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina
أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين. يا الله يا رب العالمين اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين.